Sport, ayo. Ayo, siap. Tuh. Ayo ah. Nah, eta meuli kos kaki. Urang teh boga kos kakina we teh. Ih, urang sarua minjem tuh kos kakina. Ke kamarana eta nu geus sarapatu. Rek olahraga. Naha moal make kaos kaki, da bucat lawora teh teu make kaos kaki mah. Ya eta eueuh kos kakina. Boga teu? Nah, sugan boga atuh moal boga teu. Minjem. Yo kaos kaki mah ayo jeung urang ka dieu. Ah, sok nginjem atuh. Ayo di dieu tah, sok dieu. Kaos kaki mah. Oh. Alami. Naon eta? Iya yang kaos kaki alami. Oh, bener. Tapi si pucat lamun teu make kaos kaki. Ajaran-ajaran pakai sepatu lah tuh. Cing, ajaran. Oh, bekas tuh. Eh, dan bisa jadi serag. Aduh, bener babahin di sepatu nanti emang kos kaki mah nya. Anjir, meci bener. Alami ya, ieu mah. Mah nu boga batur mah. Ih, bener pas. Sok. Pas. Itu ngareunah ada tiis. Sahan. Oh. Kita cobaan di balari. Sok kacil-kacil kau. Aduh, nah. Sok. Ah. Baru Bener.